بارك لنا برجب وسعبنا وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا اللهم بارك لنا في رجب وسعبنا وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum ayyuhal musyahidun al-kiram warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan bihi daiman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ahadan wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu abadan. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram ta'ziman wa takriman wa mahabbatan amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahu al-'azim wallahu a'lam bi fi dzalik. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أريج بي إلى السماء صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Puji kali syukur kagungan Allah nu Maha Gopur. Salawat sinareng salam mugi ditetepkeun ka junjungan urang sadayana Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dahila ka kulawargi sahabat tabi'in. Mudah-mudahan tuk dugi ka urang sadayana anu insyaallah tangtosna ageng harapan
mugia sing kalebetkeun umatna sakaligus kenging syafaatul uzmati mantena amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratu suyukhil kiram wal mukarramah asatid wal asatidah, para kiai, para ajengan, para sepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Pala anu insyaallah tangtosna ku Allah dimuliakeun, muga-muga sing teras-teras ditamih-tamih kamuliaanana. Aparatur pemerintahan nu kalarasan hadir atanapi nu mewakili, mugia ku Allah dipaparin kalancaran dina tugasna buktosna mengayomi masyarakat, khusus segenap kepanitiaan anu janten asbab ngawujudna kasayaan dina ieu wengi dirojong ku para donatur sumbangsi emutan tanagi dugi ka materi. Allah mauningakeun setiap kasayaan hambana, mugia sing janten jalan kasayaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat muslimin muslimat, tamu uleman anu kalarasan haladir urang ngariung sadayana, kempelna sing janten tawis coretan tinta emas saksi jaga yaumil kiamah, pantulan berkana sing ngawujud di dunia keneh harasil maksad biaunillah bifadillah bikudratillah parang aya nu teu damang zahiran wa batinan. Mugia ku Allah sing dipaparin kasehatan lahir batin, pala putra putu nu janten kamelang kange urang biang ramakna, ngalangkungan wasilah kasayaan dina ieu wengi sejata wasul rabbi habli minas solihin. Mugi Allah ngajantankeun turunan-turunan anu saroleh soleha, kasbiah kangge perjalanan bakal ibadah di alam dunia, sekalipun katawis ku sadayana kaetang sulit di masa pandemi, tapi mugia tengirangan keyakinan ya fatahu ya rojak. Mugia Allah mukakeun lawang rizki barokah dunia akhirat. Sanes kanten pamaksadan Allahumma uninga ya Rabbi ya mujibah da'wat, mugia sing diijabah sadayana bil qabulan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi bilana wa liwalidayna amin. Urang awaskeun doa rajabna langkung sering, langkung sae, langkung dijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah. Allahumma barik lana fi rajab wa baligna Ramadan. Makin semangat pada setuluh ting. Allahumma istajib lana ya Allah, qadai hajatina ya Allah, fi rajab wa sa'bana wa baligna Ramadana. Mugi Gusti ngaberkahan dina rajab sareng saman dugi
dijikeun kana amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugi Allah manungsulkeun berkahna. Samali alhamdulillah di tempat mangaos can tuntas berkah geus menang sabungkus ewang. Moga-moga berkah sanes-sanes unggul tapi nyanak ilmu nu manfaat, masihan perubahan akhlak binasa di dintenna insya. Sadacana ngiring binga ngabagjakeun oge ngadoakeun anu parantos ngorbankeun sebagian harta kangge terlaksanana ieu acara. Tangtosna moal ngawujud ieu acara anu kaetang megah katawisna tanpa pengorbanan harta orang dia. Mudah-mudahan tahun payun langkung gebiar, siar agama langkung majeng, oge urang nasing arageun milikna. Kangge ngamotivasi priyogi kauninga bahwa harta nu ku Allah dititipkeun di alam dunia itu kabagi 3 golongan. Sabaraha golongan cenah? 1 harta statusnya matrukun, isim maf'ul tina lafaz taroka wa dzaka matrukun hartosna anu ditinggalkeun. Contoh pareng urang gede milik dititipan rezeki ku Allah ratusan juta. Amin gitu keur hese duit teh. Tuluy teh urang dibelikeun mobil nu teu tahun anyar tahun 2023. Jadi saking ku teu tahun acan aya mobilna geus diciptakeun. Geletuk we ngantunkeun tilar dunya kinten-kinten eta mobil bae dicanak moal disebutna teh matrukun anu ditinggalkeun. 2 harta anu tarikun, isim fa'ilna ieu mah tina lafaz taroka anu ninggalkeun. Aya leuwih can jadi tinggalkeun ku urang di dunia geus ninggalkeun karet. Umpama urang kenging milik sanaos saali tuluy ku urang dipeserkeun tuangeun anu rada keren, kalau perlu kapalian kota meser Dunkin Donat dituang ku urang tuluy ngusil hoyong BAB dipicieun ku urang kira-kira nu kaluarna Dunkin Donat keneh teu rada mirip ngan rada parotong. Tuluy urang dipicieun kana toilet diseblok ngangkleung lewat sepiteng komo nu BAB-na di walungan saketika kabawa palit seolah cek teh goodbye dunungan nepi ka dieu perjalanan. Jadi cager ditinggalkeun geus ninggalkeun. Nah, status matrukun jeung tarikun urusanna sebatas di dunia, di akhirat tidak ada urusan, tidak ada perhitungan kecuali hisaban. Tapi nu katilu harta anu makbudun anu dipakai ibadah di hadapan Allah, bere maweh nulung kanu butuh nalang kanu susah, kemudian santunan yatim piatu, terlebih ngabangun sarana agama, apalagi kangge ibadah, maka eta mah teu mubah investasi akhirat nu kelak urang bakal karaih di akhirat insya. Ngalah gampang apalkeunna kieu we atuh. Di mana urang boga duit di alam dunia ukur ngan saukur dibelikeun tuangeun da meureun anger najan mak ge da urang teh aya batasna patuangan teh kanyat bentet kamerkaan moal bisa dipaksa ujungna paling mulibek hoyong miceun hoyong BAB begitu dibawa teh ka WC paling ujungna berat dibelikeun kana minuman anu usum ayeuna beraneka ragam taiti sok buah jeung sajabina da geuning loba teh nginum mah kalah kembung patuangan teh kalah hoyong kahampangan begitu dibawa teh ka cai paling ujungna war apa ini dibelikeun pakaian kurang teh di dunia
komo ibu-ibu masuk rada hese ngatur berat badannya apa-apa cameplek geuning lebaran tahun kamari ge geus teu pati meuje da geuning sarareg dipaksakeun tadi dipake paling ujungna tapi mun dipake ibadah terlebih nyumbang dina acara jaban komo ngabantosan ieu pasantren curcol kumaha cenah ngucur pahalana di dunia ngocor misla saobna ka ahli barjah di PMO ku urang insya disebatna sadaqatin jariyatin sawihan deui kangge tahun payun minimal ngarah lebih semangat boga duit ukur dibelikeun kana tuangan paling ujungna berat dibelikeun kana minuman paling ujungna cerdas dibelikan karena pakaian paling ujungnya terima kasih Cerodia tapi lamun dipakai ibadah curcol mudah-mudahan perjuangan orang dina ieu acara jaban sing ngucur pahalana di dunia ngocor ka ahli barjah kabungah henteu sebatas urang ke di dunia tapi ke dulur-dulur urang geus mayunan urang di alam barjah insya jauh berbicara tentang Kisahul Miraj ada persiapan junjunan yang menjadi ibrah bagi umatnya untuk senantiasa kita mengikuti bagaimana terjadi persiapan terlebih dahulu diungkapkan ku musannif dina kitab Kisahul Miraj atana pi dardir bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttajian bainar rajulaini idata Jibrilu wa Mikailu wa ma huma malakun akharun fatamiluhu hatta ja'u bihi jamjama fastalaquhu ala dhahrihi pada saat itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi di hijri Ismail caketan Baitullah atanapi Ka'bah sing pareng baruga milik beres PPKM sing alumroh orang dia amin syukur-syukur haji ngaraka saksen oh geuning syahti dieu tempat pertama Islamiyah teh harita teh insya Allah tuh nu penting mah sing semangatna anu luar biasa manjada wajada tatangi ge geuning teu burung najan ukur tukang ngajualan kangkung ai ku keyeung mah harita meme usum PPKM pan ka Mekah bati ngajualan kangkung ngan dijual teh jeung tanahna alhamdulillah nya budaya perjuangan muttajian baina rajulaini ngagelehe nyengkrek nyengigir kulam diapit oleh dua sahabat sebagian riwayat Sidna Ja'far dan Sidna Hamzah kenapa tidak dibahasakeun kulam bahasana muttajian karena bagi Rasul tidur tak ada bedanya wa qaumuhu lam yanam wal ainu qad naisat walaupun mata tertutup tapi hatinya terbangun beda jeung urang boro-boro keur peureum keur molotot ge sakapeung mahok cai malaweung nah padahal asli nama tertidur nu tiluan teh id ata Jibril wa Mikailu tuluy ujug-ujug datang malaikat Jibril malaikat Mikail beserta malaikat yang lainnya sebagai pasukan daripada dua malaikat tersebut maka dibayenglah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kacaketeun sungai Jamjam anu duaan mata Sidna Hamzah jeung Sidna Ja'far teterangeun Rasul dibayeng ku malaikat Jibril jeung ku malaikat Mikail da keur posisi naon harita teh dalam keadaan tertidur keur kulem matakna boro-boro nerangkeun rajabannya di barengan jeung sare mah Rasul dibayeng ge teh apaleun matakna tong sarare mun rek sarare kabeh puguh di abi kari uing terjadilah operasi pertama pensucian jiwa dibersihkeun manah Kanjeng Rasul disimpen dina wadah bejana terbuat daripada emas dikeuman ku cai Jamjam ti luang sulan eta teh bahasa syariat hakikat nama ulah diemut Rasul kemudian disucikeun ku cai Jamjam kade sabab Rasul mah sahibul mutahhir nurun cahaya minuril anwar tina cahaya mang pirang-pirang cahaya cai Jamjam no ge moal aya atuh lamun Rasulna teu aya
Hakikatna mah kenapa disucikan ku cai Jam-Jam? Supaya cai Jam-Jam kabawa mulia kumuliana Rasulullah. Awas ya akidah nabawiyah. Kawas Hajar Aswad walaupun benda surga sama sekali tak jauh lebih berharga kecuali kabawa mulia karena kecupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi matak sahabat masalah sawiosna teu kagok dicarekan heula memang ngecup teh mun Rasul teu nyium asa piraku aing kudu nyium maneh Hajar Aswad aing mengecup teh pedah Rasul we nyium maneh tuh subhan sing pareng urang ku Allah biasa ngecup Hajar Aswad sakalian teu aya cacan parang manya dina sarah uku dulu jen asa kantos menang diantawis pahala anu disamikeun jeung pahala ngecup Hajar Aswad teh manakala seorang istri ngecup suami dan menatap wajah suami sama dengan menatap Ka'bah. Ieu ngabejaan mere alternatif lain sareuri euceuk. Beupeun urang teh nempo Ka'bah ukurna temok. Dina foto ka Mekah acan umroh hese haji waiting listna lila masa tunggu naon ge komo aya nama PPKM pancan diizinan hajian naon ge diweuri-weuh teuing atuh manfaatkeun aya keneh salaki mah eta teh Ka'bah long tapi kudu paham suamina bisi kagetkeun nya keur mapeuting-euting lu ngaji geus ujug melong kieu sesalakit naon mana yang ngadadak melong we ka kami teh cicing keur nempo Ka'bah sia teh beda aing hideung hah jadi ngamuk kayaknya jelaskeun heula pahalana saperti nempo Ka'bah dan mengecupnya sama dengan mengecup Hajar Aswad. Tapi gue dijelaskan lah bisi kaliwat semangat balik ngaji itu ujung atas salaki keur sare kudang saya bapana hadir aya naon sok deuk di dinya tah adekeun tangahkeun dangahkeun buat beak terbensium sesal kita imannya balik ngaji teh jadi weureu kieu jelaskeun mah cicing dari Hajar Aswad. Jadi bukan baginda Rasul dibersihkan ku air Jam-Jam karena Rasul sahibul mutahhir, tapi air Jam-Jam supaya terbawa mulia kumuliana Rasulullah sallallahu alaihi sehingga terjadinya pembedahan pada saat itu jauh lebih dihitobkan untuk umatnya supaya terjadi pembersihan jiwa tazkiyatun nafsi dina bab tasawuf mah meresihkeun jiwa membersihkeun batinnya lamun dina bab thariqah mah disebutna takhalli. Kenapa penting? Karena hati akan menentukan diterima dan tidaknya ibadah kita di hadapan Allah. Bahkan dalam hadis Rasul, innallaha la yanduru ila syarikum wala azamikum walaki yanduru ila qulubikum. Allah mau nempor rupa manusia, Allah mau nempor rigig jelema. Bahkan dina sebagian coretan wala bi amwalikum. Allah mau nempor harta manusia, walaki yanduru ila qulubikum. Tapi Allah rek menatap hati manusia sejauh mana bagus dan tidaknya, dan manakala hati selamat bersih tina kokotor itulah yang akan berjumpa dengan Allah. Ila man atallaha biqalbin salim insya matakna ladang raja banteng mudah-mudahan penting ieu pisan sing bersih hati urang teh. Dina kitab hikam disebutna rodail qalbi, dina sulam taufik mana ada lebih lineuk bahasana tadi disebutna ma'asil qalbi, maksiat hate nu batak jadi kokotor daftar isina loba ngajejer dina keras kitabna teh ngan ieu mata-mating teh canakeunana urang cokot nu bedegulna dedengkotna anu dampakna jauh lebih besar ketimbang penyakit hati yang lainnya. Bisa hangus upami penyakit hati nu lain itu idealna ngahancurkeun ibadah nu dipilampa, tapi anu tilu bukan sebatas ibadah yang kita lakukan, semua ibadah yang telah kita lakukan akan hangus kecuali ditobatan penyakit hatena insya Allah. Siganya kanangkeun anak hayam jeung care cobi matematikana siapkeun 10 anak hayam ditambah seekor musang hiji care berapa total jumlah? 11 nu hiji nu beak rupa-rupa jawaban Gus
nu bener satu cara kamana 10 anak hayam beak dihakan cara eta aja menyebutkan beak eta carana di dahar kusaha kuece merenya karena wae 10 ekor anak ayam ditambah 1 musang maka total sama dengan 1 musang hiji cara kamana anak ayam 10 beak dihakan cara tidak ada tahun kecuali kita berangkat umroh tidak ada waktu siang kecuali kita tadarus Quran tidak ada waktu malam kecuali kita bertahajud qiyamul lail tidak ada waktu kecuali kita beramal ibadah semua ibadah dihijikeun jeung penyakit hate nu tilu engke dicaritakeun hangus tak bersisa dina kitab Nasul Ibad disebatna muflis jadi zaman bangkrut balik ke akhirat sugan teh heueuh usaha teh menang bati efek teh kalah beak jeung modal-modalna sugan teh heueuh urang teh di dunia teh tukang ibadah ngaji abreng-abrengan ka ditu ka dieu mingonan tara tinggalun semangat beak karep ngabelaan nganyuk meuli seragam sedekah teu eureun ai sugan teh jadi pahala ai balik ka akhirat teh beak hangus tak tersisa bahasana kama takulun nar alal hatab seperti api membakar kayu hangus laksana abu tak bersisa. Naudzu ajengan eta teh mana penyakit teh nu siga kitu teh beda jeung penyakit teh nu lain contoh kawas ria teh penyakit hati lalawanan tina ikhlas urang salat ikhlas karena Allah pas maca Quran aya jalma entah sum'ah hayang kadenge entah ria hayang katempo hayang apaleun batur we lah urang maca Quran teu ikhlas nu teu ditarima teh ukur maca Quran we da bongan teu naon teu ikhlas ari salatna kumaha diterima teu ikhlas karena saha Allah baca Quran ikhlas ngan palebah sedekah teu ikhlas maka ditolak teu ditarima teh ukur naon sedekah sabab teu naon ari maca Quran mah kumaha diterima da ikhlas adapun penyakit nu tilu jangankan amal yang sedang diperbuat nungus dipilampah ge nu kamari-kamari beak hangus tak tersisa. Naudzu mana hiji penyakit terlebih di akhir zaman populer ieu teh da malun teu pati diraksa meni asa biasa padahal luar biasa ieu penyakitna leuwih parah daripada corona. Satu penyakit hasud naon cenah bakal ka buminya evaluasi diri sabab di check up ke rumah sakit ge moal kapangi hasud mah iwati dikeluhkeun ka ajengan ke ajengan muka bab batin atanapi bab tasawuf atanapi bab hate maka bakal kapangi geuning sia urang teh geus kronis penyakitna. Apa itu hasud? Karahiyatun ni'mati ala ghairi mikangewa kana nikmat nu aya di batur lebih simpelna penyakit SMS senang melihat orang susah melihat orang senang. Ia teh teu nyambung sebetulnya mah secara dohir mah tapi duka kumaha kana batin bet nyentuh batur ngabangun imah teh kurang muriang padahal teu nyambung tapi kana hati rada beda batur meuli mobil teh urang puyeng padahal mah ngabensinan moal ngilu mah duka kumaha ieu hati teh bet siga kieu tungtungna batur naik mobil mewah urang naik mobil ambulan naudzu capek bahasudna batur naik haji urang naik tensi eungap ngadenge batur menang milih tungtungna batur katana suci urang ka Jasa Kartini rumah sakit di Tasikmalaya naudzu sing calager orang dia mah amin jeung maksud masa pangcapekeunnya da buan kasiksa ku dirina sorangan munamu ka imah babaturanna teh nya keur babaturanna gede miliknya imah anyar aksesorisna full da si panonna teh teu cicing buburi lengan we tungtuna teh ngomong sorangan nyawan sorangan geura teh nempolo mari rada alus siga jatinya alus kamari teh meureun mah tapi lain kita mah nu murah di lain jati itu manehna nu ngobrol manehna nu nyawan satu sisi hayang muji satu sisi keheul capek
batur meuli pajero manena panas di jero ngagolotrok hatena teu narima tungtungna batur meuli motor nu teu usum zaman ayeuna sakelas Nmax T-Max X-Max pokona nu Max ana keur ngetren ayeuna teh ya nya Grand Max maksud teh main mah meuli Paramek da puyeng batur make motor teh cap sing sarehat urang dieu amin anggur sih urang mah ye ka Jasadil Wahid kuduna ge umat Islam mah batur sedih urang milu sedih batur bunga urang milu tah makana khusus ka ibu-ibu ye nya komo sok rada cingceng ibu sosialita eta sosialita omat anu hatena epes meer teu kaopan dimohon tolong jangan sering baca status WA teman eta teh capek maca status batur OTW Panganaran gebeg gitu teh batur ini torojol kasalakina carekan salakina tuh sia batur mah ulin aya urang iraha atuh cicing wae kecuali hati kita stabil insya empo batur nyimpen status teh OTW Panganaran alhamdulillah ya Allah pupurin abdi mariwe can bisa piknik empo babaturan bisa piknik alhamdulillah sing salamet sampai ke tujuan sing barungah alhamdulillah lamun teu bisa kitu jangan karena nanti kita akan tersiksa dengan sendirinya nu hasud mah boro-boro mukaan status kapangajian ge kalah berat hate capek padahal kuna ngaji teh kudu beuki tenang hate teh kelempang keneh wae ge nempos log batur weutuh gedeng dan urang can kabeuli nu weutuh pararet geulangna anyar gebeg baju batur buricak buinong gebeg tidak ada hari tanpa gebeg wah skor jantung langkeun sing sarehat amin nah ieu hasud bet pisan maruksak amal pandangan tasawuf bukan sebatas amal, akidah pun bisa hancur. Kenapa? Karena pada hakikatnya orang hasud tidak menerima ketentuan Allah. Bukankah dalam konsekuensi kita rukun iman kita berkomitmen antuk mina bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Takdir marek alus rek goreng ge panti saha urang dagang teu payu meureun disebutna wasarihi ari batur ngararisan payu wae berarti khairihi heueuh duanana teh dikeresakeun ku saha tuluy ngewa hate berontak maka sarua jeung ngaruksak tatanan keimanan urang teu narima kana ketentuan Allah matakna dina bab fikih saterang abdi khususna ashab Syafi'iyah nahan hitut keur boga wudu hukumna makruh upami hitut mah pasti batal nu opat madhab sepakat ieu mah nahan hitut makruh maka mun geus makruh mah pandangan fikih geus bae kawas ngarokok dipilampah teu naon-naon ngan lamun teu dipilampah menang pahala sabalik tina sunat. Jadi lamun hitut ditahan pek tina naon cek fikih mah ngan lamun tong ditahan dihitutkeun tegasna bakal menang pasunatan sagedegeun ke urang bakal tah judul wudu nganyar-nganyar wudu teh datang kana bab tasawuf mah urusana lain pahala jeung teu pahala makruh teh ya isi mapul tina lapan karoha teh ngewa wadaka makruhun eta pagawean teh dipika ngewa ku Allah dipika bendu ku Allah dimurkai ku Allah kenaon urusanana tina nahan hitut bet jadi Allah murka ku ahli batin kapangih elat dalilna sabab awalna tina hate urang teu narima geuleuh datangna hitut ku pedah urang keur boga wudu naras teh sok abi naras ka orang dia sarua teu perasaan urang rek hitut antara keur boga wudu jeung keur teu boga wudu beda dong keur teu boga wudu mah janglarnya teu beban gitu rat-reprot we janglar berewe boga wudu kumaha batin urang berontak keur hoream ka cai teh aing hayang hitut mulai
berontak teu narima menang capek ya mulail salat di waktu malam rek penutupan ku witir nu sarokaat deui teh ngulibek hayang hitut goblok kita tadi teu hayang hitut lagu keur ibadah sia teh kalah hayang hitut hate teu narima cacak hate teu narima kana hitut ku pedah urang keur boga wudu cukup ngadatangkeun bebenuh pangeran komo deui lamun urang teu narima kana ketentuan Allah matakna ceuk ahli tasawuf mah hasud teh ngaruksak akidah sakumaha diskusi malam yardo bi qada'i kadituna fal yakhruj min bainas samai wal ard wal yatlub rabban siwai jama teu ridho kana ketentuan kami termasuk jalma hasud hakikat nama teu ridho kana ketentuan kami maka keluar siati alam dunia tayangan pangeran salianti kami naudzu ngancep pandangan syariat mah henteu aya nepi ka ruksak akidah mah dan ruksak akidah mah pandina ku Quran jeung hadis ukur tilu murtad musyrik kufur teh ngan ari ngabeakeun amal mah sepakat ulama naudzu atakna titip jaga menang raja pantainya Beureun Gusti amal keur samporet ya bahara rese katutup bea ku hasud naudzubillah kama taqulun naru alal hatab urang masing janglar kitu kieu ge eta teh meunang ngarasakeun Gusti ulah ngacacang komo dibere corona geus we da sakieu buktina sing narima kana ketentuan Allah kitu kieu anu teu narima mah ngalain ngidul ngobrolna ge ongko cek batur cenah hirup teh kawas roda berputar ai nasib urang teu muter-muter urang mah geus we narima insya dua hikduk apa itu hikduk dendam kesumat neuteuli meupeus keuyang ngunek-ngunek nyimpen dendam teu janglar teu hampuraan teu walafina aninnas anggur si urang mah umat Islam ngalah dispesialkeun ku Allah dicawiskeun surga wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu indat lil muttaqin di antawisna eta uidat lil muttaqin teh ieu akang aceu wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas mampu mengendalikan hawa nafsu teu emosional teu temperamen henteu sendak sengor komo sok dua gaplok di akhir zaman ya teh zaman teh kecil gara diamak kana teh terlebih napa berumah tangga kenapa napa berumah tangga lebih diantisipatif sabab bisi gara-gara masalah sepele tuluy emosional berlebihan bisi keluar kalimat talak najan talakna talak kinayah itu sorehan najan teu ngomong talak tuki ge najan teu cerai siap wae najan teu kitu ge asal aya sinir sampir we balijeun emosi da jadi talakna teh lamun dibiarkan awas masalah leutik kaliwat nyamuk urut dasar saeutik pamit teh kitu wae jor asa mantau ke bapak sia eta teh talak kinayah disebabkan nya kumaha niat hate akal nya lamun ditakjur mantok balik ka bapak sia mun nyokot beas mah beun pedah urang keur teu boga beas salakina teu jadi masalah ngan pauna teh urang niat ngabalikeun pamajikan urang ka kolotna seolah diniatkeun urang rek ngeusan rumah tangga najan teu make bahasa talak jadi turun talakna teh kaya urang jina saumur-umur rumah tangga naudzu atau ngaguguh hawa nafsu ulah gara-gara masalah sepele dampakna jadi gede naudzu jor mantau ke bapak sia kan itu nah akang dasar emut abdi mah paneta kursi ge menang meuli bapak harita bawa ku sia gubuk kali itu ada panjang lomarina sasetel ti mebel teh gubuk kan itu juga bawa kan itu tapi dasar emut abdi pan imah ge menang nyeun bapak jual ku sia pe duitna bawa kan itu ai akang rek ka mana milu ka maneh
ulah sagede amat gara ulah sagede amat sing hampuraan insya sampai ka aya 2 tahun lebaran geus kaliwat can wawuh kene nepi ka ayeuna bukan sebatas menghancurkan amal ibadah tapi boleh jadi akidah pun akan hancur laksana penyakit hasud. Naon sababna? Sabab gagal wabil mukminina ikhwanan. Putus duduluran jeung mukmin sabab urang hate ngunek-ngunek. Pika papangiki jeung tatangga dina gang ngabelaan muir nyangan jalan nu lain daripada pasodok hoream. Jeung anehnya jelema mah buan kaprovokasi ku setan sok rajin ari kahadean babaturan, kahadean suami, kahadean istri, sahawe lah batur salianti urangnya, kahadean nu sakitu lobana sok rajin poho ari kasalahan sakali sok diinget-inget tak ieu nu mata jadi hidut teh. Halo dosa tahun lantis ku hujan. Kebaikan orang lain yang begitu banyak hancur gara-gara kesalahannya tak seberapa. Sampai ke ayah istri jadi kurang menikmati dalam rumah tangga nada neteling nginget-nginget kesalahan salakina padahal ukur sekali. Teh haji teh haji masih kan untuk bahagia di rumah tangga teh atuh ajengan keheula lain kasalah kita. Nah ke kunaon inget baheula mana pernah jeung kasalahan nyeri mau dipokok-pokok atuh geus lila ieu pohokeun atuh teh haji. Abi ngahimbau ka ece-ece sekalian jangan pernah membenci suami terlebih hanya kesalahan satu kali. Ulah wani-wani ngamusuhan suami abila ngabela ka para suami karunya ka heuceu bisi kasiksa heuleung lamun heuceu keheul teh ka jelema tara pati panggih pan heuceu teh jeung salaki teh sagulung sagaran keur mah imah leutik pas sagrog wae dibere keheul rek kumaha tenang umbat kabat ka dapur geus nyampak di dinya salaki teh geus kebelet hayang ngompol rek kacaing nyampak ngagog bela nahan ngompol ulah damai insya angursi wal afina anin nas hampuraan kurang teh sesama manusia insya kurang pangijeng babaturan tawajeng dulur teu gugur teu angin teu pupugunya tadi mah urang tujuan teh hade malum heueuh kitu takdirna da jadi ujian keur urang curhat assalamualaikum asup rek dijawab ukur ngebuang banget awas hati-hati jangan sampai kita menjadi orang yang muflis bangkrut amal ibadah hancur karena ngunek-ngunek dalam hati batur mah nyeun kasalahan teh ngan sakali ukur teu ngajawab salam sabab ngajawab salam hukumna wajib. Nah urang ridho gara-gara kesalahan batur ngan sakali kupedah teu ngajawab salam tuluy berminggu-minggu ngunek-ngunek berang peuting nepi ka beak amal urang gara-gara ngunek-ngunek eta teh. Teu ngarti aing mah ka tatangga. Aing maca salam sudah dijawab, kahayang teh ngomong atuh mun aya masalah teh masalah naon lain jebang-jebeng kawas kitu. Teu ngararuna aing mah nepi ka teu sare sabab peuting kada kanan. Mikirkeun tatangga pedah teu ngajawab salam naudzu. Anak salaki diriungkeun diprovokasi balung ece supaya ngaya batur nengikeun sia kumaraneh omat ulah wau jeung keluarga eta nyeri hate sia rasa pisan minum maneh ngajawab eta maca salam teu dijawab. Allah karim udah lupakan. Yang penting kita berbuat kebaikan. Urusan jawab dan tidak jawab urusan manehna jeung Allah Subhanahu wa taala. Nu penting urang geus berbuat kebaikan. Jumanya urang nu maca salam urang nu ngajawab asa teu lucu nya. Pokoknya datang assalamualaikum, waalaikumsalam. Itu rame ngeus we urang mah penting berbuat kebaikan. Orang lain jawab ataupun tidak urusan orang lain dengan Allah insya Allah. Bukankah ada ilmu dan hikmah pada sudut pandang yang lain? Upami menjelang Ramadan atana tos Sawal kurang sok rajin silaturahim ka pasarean ka pakuburan geningnya nyekar saya. Da emul kan tos aya dikeun. Pada orang tadi anjurkan ku Rasul kudu uluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur, assalamualaikum ya ahli diyar. Itu sanes. Sok diwalar tara. Gering teh nyeri hate biasa. Biasanya. Sugan kaliwat ka pakuburan ka pemakaman urang uluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Arepe we teu ngajawab. Mun sara rombong maneh geus pae ge. Jawab atuh henteu biasa.
no problem. Terus deh malah mun penting-penting mah lewat ke pakuburan anak maca salam teh lalaunan bari nade teh bari ngagerteh ya Allah muga-muga ulah anu ngajawab ya Allah wah sia tetep ngelewat ka pemakamannya ka pasarek urang uluk salam bari bujur mah geus di heula lumpat teh sieun teh cirang teh assalamualaikum ya alal kubur aya rempok teh ngajawab kabeh jero kubur waalaikum waduh ngabret jangan sakit hati begitu tetangga tidak menjawab mungkin dia sudah meninggal seperti mayit tidak menjawab jadi orangnya simpel gitu simpel ente ngunek-ngunek daripada capek hati insya dua elo ngarat eueung teuing kiber takabur kawe tina akbar jadi upami akbar logatna maha agung maha gede lamun takabur lagi logatan mah gede tapi gumede ari gumede gede ente leutik asli nama ngan rasa maneh gede jadi we gumede ai gumelis geulis ente butut ngan gayana hayang katempo geulis jadi we naon gumelis dan nu geulis mah teu kikituan ge geulis we anger ai gumasep kasep ente nu kasep mah teu ucat teh kasep teh roba ngata mah jelema butut hayang katempo kasep jadi naon gumasep gumede teh jelema leutik hayang katempo gede jadi gumede sombong polontong para gampang ingetanana mun dina tuangeun mah kolontong terang kolontong luarna bekah jerona kosong beunana naonan bara gagak beregeg sieun teh butuh kana pitulung pangeran mending ngahajakeun hirup di dunia teh jeung jelema teu hayang si dihargaan sehingga ciri khasna takabur maradul haqqi menolak kebenaran baik kebenaran langsung sumber dari Quran ataupun hadis ataupun para ulama atau mungkin siapapun itu yang menyampaikan kebenaran kita tolak itu bentuk takabur gobrolan ku RT teu ngadenge repeh teh euy tong pipilueun teh ieu mah urusan urang teh ieu mah urusan saya teh dan urusanna RT pipilueun nasib saya kumaha saya we teh cek RT teh ya lain kitu sia teh tatangga geus risih ngobrol wae ka urang ka kepala RT na heuh peuting ceceulkeungan gara peuting-peuting ya bakal koloyongan sia teh mabok ribut tatangga teh ka bangun-bangun teh bejakeun ka masyarakat teh ku ente atuh ulah sok riweuh urusan saya gitu ieu mah kumaha saya duit saya nu doraka-doraka saya kumaha saya ajengan milu hayang mapatahan lain kitu dulur euy bisa supana neraka karunya ajengan tong pipiluan euy kumaha saya kana neraka saya mau nginjem awak ajengan euy rek saya nu doraka saya kana neraka saya kumaha saya hese geus kitu mah tamun di lemur ieu aya nu kawas kitu segala kumaha saya abi peupeuje pesen di mana ke mau tong pada nguruskeun antepkeun sina kumaha saya mani sina ku saya pe kadinya sugan geger aya mayit mani sorangan tong di kapanan karibu-ribu sina ku sorangan ku gurutukan tah pe ku saya sia kadinya kalau perlu ka kuburan tong diantarkeun make pasaran sina aclok-aclokan ku saya sorangan wah bisa hirup teh kumaha saya sagala kumaha saya anggar urang teh butuh ka dulur butuh ka tatangga leres teh harus menghargai sesuai profesional situasi yang ada makanya orang sih bisa menerima kebaikan insya beres we dibersihan tahatena barulah terjadi kisatul mi'raj ieu mun diterangkeun saujratna maca kitab ngawungkul asa moal tamat sampai ke jam 1 ngan ieu mah urang filosofi na we nya sing janten benang merah kesimpulan kemudian kacana ku penting masihan perubahan dageus kamakum ieu riwayatna oge tiba heula ge dirajabkeun ku urang saban taun Isra adalah perjalanan Kanjeng Rasul lailan pada waktu malam hari minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Adapun Mi'raj sebagaimana sabda Rasul urija bi ilas sama ditanyakeun kami ka langit. Langit teh bahasa umum aslina mah ti alam nasut alam mulku teh kemudian ke alam malakut ke alam jabarut sampai ke alam lahut rop-rop mustawan teh disebatna mangara teu teuing we meureun nafsikeun geus we ka langit lah urang mah terlalu insya nu jadi pelajaran Isra adalah
perjalanan. Ari perjalanan ngaran-ngaran jalma lempang berjalan kira-kira beuki maju beuki mundur. Apa tuh nya jawabannya? Masuki dalam lubuk hati yang paling dalam biar nyelap ka bawah ka imas. Ari Miraj naik. Sakumadis Rasul tadi. Ari naik kira-kira ngaran-ngaran jelema naik beuki meningkat beuki menurun. Apa tuh jawabannya hungkulnya? Ngarah kamakeun jawabannya hungkul. Ari serote perjalanan, ai berjalan beuki maju beuki mundur. Beuki maju ai mung disebut unur-unur mah, kudu maju. Ari Miraj naik, ai naik beuki meningkat beuki menurun. Sing napal tah dina lembutan teh maju meningkat, maju meningkat, maju meningkat. Sesuai pola pikir teh, dipikir-pikir. Kumacarana ladang raja bandeh yang beki maju beki meningkat terlebih dina bab amal ibadah anu bakal mere dampak karena aspek kehidupan lainnya. Ulah hayeun we saban taun teh nyaritakeun Isra Mi'raj Rasul da teu robah ti balaga riwayat nama. Rasul berjalan sampai ke Masjidil Aqsa. Rasul naik ke Sidratil Muntaha. Rasul berjalan, Rasul naik. Rasul berjalan, Rasul naik. Ari urang camak blek teu maju teu naik kieu we. Saban taun. Tah ayeuna mah urang niatan penting ieu mah lain wungkul Isra Mi'raj junjunan anu ku urang diperingati sakaligus urang Isra Mi'rajkeun urang sararea. Amin. Keun najan makna majaji we ulah mana hakiki minimal urang mah hayang aya kamajuan hayang aya peningkatan ulah aya we kieu saban rajaban teh najan ai pahala ngaji mah insyaallah moal leungiteun teuing kan lebar we urang teh ku acara dari teh lain seremonial lain rutinan tahunan tapi hayang aya hikmah ulah kasebutna abreng-abrengan wungkul komo ibu-ibu mah gerating ka mana geura poe isukna mah geura rajaban teh sok loba onangan ini eta kresek rajaban geus 7 kantong tapi teh maju teu ningkat kitu wae can roba urang babarengan urang Isra penting ieu urang Mi'raj penting ieu. Amin. Urang majukan urang dari Rasul mah geus tuntas Isra oge urang can Isra ieu teh ieu sehingga perjalanan Isra nu kamakum ku orang dieu ngangge kendaraan naon buruk asal kata daripada barkun hartosna kilat maka perjalanannya secepat kilat makanya meje teu kudu make iman atuh mahal teuing kudu make iman mah ku logika ge kaharti kenapa sebab perjalanan 3 bulan seandainya ditempuh oleh para pedagang yang pulang dari negeri Sam pada saat itu ngangge kendaraan onta sabab can usum kendaraan bermotor nu aya kare kendaraan bermodal nya kare bermotor mah kudu aya mesinan ari onta yang mesinan teu jadi bermodal 3 bulan ditempuh ku onta Rasul tak semalam pun kenapa kaharti ku otaknya ulah wakaku iman sabab mu dipake kendaraana barkun secepat kilat wa asmun Rasul Isra make odong-odong tau make keor tau beca kempes wah lila muir heula di alun-alun panyalu teh teu iraha datang deui oge tamatakna ieu teh mere hikmah keur urang lamun urang rek nohonan pangulem Allah diusahakeun harus gerak cepat secepat kilat sabab setan teu pangsiun tangtosna masian godaan rintangan di tengah perjalanan ajilu di salat kuragilu tah usus-ususna bab salat qoblal paut memeh lepot waktuna wajilu jeung kuragilu atuh bitaubat kana taubat qoblal maut bisi kabur qaid urang teh insya ente karek covid engke mah jadi kana qaid kuragilu tarobat insya ibu cek barudak ngorang nama cek sandi mah gercep teh naon gerak cepat tong ditalang-talang kana waktu engke jadi talangke sok terjadi amal tadi gitu-gitu teh. Leres teh seperti Rasul memenuhi panggilan Allah
memakai kendaraan buruk secepat kilat. Urang keur ngariung dina buruan para rantesnya di lembur kawas kieu mah silih siaran tos mencok jeung nyeblak ceker teh gini nya eta teu apa teu karasa waktu ngong teh duhur Allahu Akbar Allahu Akbar ya Allah abdi poho ti isuk-isuk nepi ka tengah poe kieu tapi Allah mah teu pernah poho ka abdi nepi ka ngemutan ku muadzin nuhun Allah hei somret-somret ka babaturan teh nya ya brother balan hayu sia urang gura-giru wudu heula tuluy urang salat urang mohonan pangulun Allah sakinya Allah ingetan ka urang sakitu urang tukang poho sapopoena buru langsung salat wah ta eta gambaran make buruk teh kawas kitu subhan ngan lamun anu make odong-odong mah kitu mah itu ngadeng adan teh Allahu Akbar nah geus duhurnya itu berasa jam 11 bulan tadi namanya nah geus duhur eta mu adi meunang capek ngatur waktu jadwal salat urang mah karek nganahakeun nah geus duhurnya komo adan asal mah semu baeut ngajawab teh tapi rapat jeung duhur Allahu Akbar karek ge bieu duhur ni asa geus asar deui ulah gerak cepat anggur si inti dulu sholat saya namanya awas di Mekah Kang Haji cik atuh urang teh bari ngadoa mata kabeh masuk kabita Gusti da geuning nerapkeun di Indonesia mahar rese boro-boro di lemur dalah di pasantren ge teu deuk nerap nepi ka ayeuna ngan lumayan we aya setak saeutik mun dikeunang prak-prak aya samping mah da baheula mah Kang Haji nya Ci Haji urang geuning keur zaman di Mekah nu kagos ka ditu Gusti ini ka masjid teh setengah jam memeh adan namun pas adan ka masjid teh batur di jalan raya teh da batur geus araragog di masjid disebutna inti dorus salat di Mekah mah lain wungkul gura-giru milampa salat teh tapi geus ngadadago waktuna cepat perjalanan ibadahna teh begitu torojo teh kemudian Bilal nyampaikan qomat Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salat hayya 'alal falah qad qamatis salat qad qamatis salat Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah eta kuatu turubun hayang pahareup-hareup komo raudoh mah kuat pajejal posisi salat geus teu kudu bentuk aturan yang gigi da beuri da tuh da eta orang panyalu kuat seleket hayang kahareup sakudu dihalangan ku kain anu heuras teh polisi di Mekah di jero masjid askar teh geus dieuteun nempo orang Indonesia haji yalla tariku ya haji yalla haji yalla mun urang mah muir babalas teh geus pinung jareup mah eta da seleket hayang kahareup jadi luar biasa di ditu mah ngadengi komat teh pahareup-hareup adi urang mah ngadengi komat teh pasurung-surung mangga kapayun mangga sok mangga mangga sok mangga aya we budak katempuan surungkeun bujurna ka hareup sia harat eueureun ya dulu alasan teh aya we ai kolot pinter geus puguh hoream ka hareup manehna jadi di ditu mah jaman teh tuman semangat ibadah geus bawaan we kitu barokah junjunan keur masetar Isra teh di Mekah mah subhan eta jelema teh ngadaraguan adan kupingkeun ieu nya sugan neraka orang di Mekah mah termasuk orang Indonesia ge kabawaan ditu mah loba teh jelema teh ngadaraguan adan adi urang mah adan ngadaguan jelema bari teu datang-datang geuning nya ternyata bila teh akan make odong-odong komo ibu-ibu alah geus waktu salat Isya pajuriwet jeung film ikatan tali rapia teh gini oh salah heuh bae teh doraka ieu atuh mah
Iya we, isa geus tadi ge Gusti lain kacai da kagok film. Nang Raja Bante Gusti mudah-mudahan sih aya peningkatan amin. Torojol iklan, lewas wudu. Kakara daek wudu datang iklan. Beres wudu balik deui kena TV lain salat. Penting make naon Isra nu kitu nya. Aya kana nu kitu. Ya, akan. Abdi mana pakuran ibu-ibu akhir zaman luar biasa sakabuma ulut. Eta ku tahpidnya karena bab sinetron. Maksudnya ku bisaan gitu, saking ku katalar bab film, bisaan ngepaskeun iklan jeung kacai bisa pas teu tinggalin gitu. Jangan iklan teh umpama 5 menit nya. Geus dipaskeun we nyetingna teh bisaan. Tuluy we kacai dan nyerek kudu teh. Perjalanan kacai teh berikut nulakan WC teh samenit eta teh. Tuluy molosotkeun rok muka calana bari nagog. Kacewe ngompol samenit total 2 menit. Tuluy ngisang wes kemudian di calana dirok deui 3 menit. Jeung wudu kumplit eta teh kaluar we ti WC ka kamar nyokot mukena. Tah masa jadi 4 menit. Di kamar teh bari perjalanan make mukena di papantes gedinya bari nyamperkeun kana TV pas total 5 menit. Iklan beres film deui urang geus nagog bisaan. Salat can. Acan, oke kada gua iklan nu kadua. Gitu mah make buruk bener gitu mah teh. Lain net aing mah. Ulah kurang. Siguraduh insya anggur si kade ieu nya amanat. Junjunan teh perjalananna secepat kilat, tapi pertemuan jeung Allah nalami. Bahkan 9 balikan seiring pengurangan waktu sholat 50 waktu ngajadikeun sabaraha? 5 waktu. Malah ditambah star mah jadi 10 balikan jeung Allah teh. Jadi nyumponanna cepat, pas amprok jeung Allah lama. Ieu dibarakeun mah urang menuju kana salatna gancang, salatna tumaninah anteng. Ulah dibalikeun kade. Salatna noyon setengah 2 karek salat. Ai salatna gecak beres we teu lila. Eta mah teh sesuai jeung rajaban nu kitu mah henteu. Kuduna menujuna cepat, ibadahna sing anteng, sing tumaknina. Insya termasuk orang ladang Raja Bante, orang perubahannya perbaharui cari step by step, udah mau bisa ujuk-ujuk jamatnya sekolah punung. Mudah-mudahan sesuai doa ke awal tadi orang dugi karena bulan Ramadan, amin. Nak jeung taraweh yang lada anteng we tahun ayeuna mah bisi taraweh terakhir buat tahun payun urang mah mangide leres teh masuk yang we gancang sarua teh nabi ge payuna teh kita juga rancang ya pabi dibere bocoran saterang abdi di Tasikmalaya khusus Tasikmalaya we nu terang abdi nya nu ngamimitian atanapi nu sok rajin taraweh gancang teh biasanya di pesantren walaupun teu sadaya pesantren. Kenapa cepat sholat taraweh? Karena pesantren mah ngarti standar hukum. Taraweh hukumna sunat, ai ngaji hukumna wajib. Sehingga ajengan mikir kumacarana taraweh ketinggalan, ngaji tetep kajalankeun. Terlebih bulan Ramadan mah sok aya istilah pasaran. Kitab nu satahun teh hayang beres sabulan Ramadan. Makanya kejar tayang tarawehna dipercepat. Ari euceul jeung akang sok taraweh gancang tos taraweh rek kamarana. Sok saturut-turutna. Emang rek ngalogatan kitab gitu. Rek nalar alfiah ibi. Cik atuh sing araranteng heulaanan insya. Ieu mah anger we. Wah hayang nu gancang wae. Anu lebih parah mah eta meme taraweh teh daripada asup ka masjid kalah nagok kana janela nolol heula. Bari nanyakeun saha imamna. Eta jangan alhamdulillah aing balik deui. Kacau. Ladang Raja Bante urang rada sing mantap insya. Pada KM ieu nya mudah-mudahan Gusti sing kayuswaan hayu Allah diparengkeun abdi kabita da mun engke kapareng kayuswaan bari Allah marengkeun hayang mecakan taraweh malam pertama khusus desa Nusa Sirem teh. Ngaji bareng. Abi rek ngimaman sukarela pelah.
agak ojo-ojo akan diulang kabeh kuda kayak di dia. Dan biasanya tarawih kepentingan pertama masuk ada semangat yang ampalkan saja lagi sakti maghrib ini. Sebenarnya batur. Teu apal imamna abi di luar kota. Semangat. Hayang mecakan tarawih surah Yasin. Nya ieu menguji menang rajaban we siga kumaha resepna salat teh. Dah mecakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sigana dingeunah-ngeunah ge moal semua. Moal tarawih mah pasti ngagebeg hati-hati nanti orang dia mah. Ngomong eueuh ngomong barudak, hah Yasin. Yang barudak orang anjay Yasin, anjay. Kelo Imam Yasin. Kakaraeun aing umur-umuran tarawih Yasin, ngomong sorangan we di hateuna teh. Pas ku kaget beureun. Manya tarawih Yasinnya. Asa teu galib aing mah Yasin. Pas wae kayak batur ngalieu ka tukang Yasin euy. Ada tukang sarwana, oh Yasin kacau imam. Ngetem heula lah ngadaguan. Hese. Teu manehna wae. Madana paling tidak urang mengajaga tumena ulah gotak-gotok. Habis sampai ka bingung eta dina berita kamari nepi ka aya nu viral tarawih 23 rakaat sabaraha menit eta salah 8 menit. Ting kumaha salatna kitu ngarti. Kaingan Rasul sampaikan kemudian di hadapan sahabat, hai sahabat, hati-hati nanti di akhir zaman ada kalanya makin banyak orang bangsat sholat, maling sholat, mencuri sholat. Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Saya Rasulullah disebut bangsat teh. Apa kata Rasul? Man lam yutimmu ruku'ahu wa sujudahu, orang yang tak menyempurnakan akan ruku dan sujudnya teu tumakninah maka tetep bangsat sholat. Matakan diajukan ku abdi ka kepolisian Indonesia. Ulah hungkul curan mor, taman ke mah curan lat. Siga di Mekah polisi teh siap-siap itu kangen berjamaah ieu. Bongoh gancang teuing ruku jeung sujud ke muka kawas tarawih. Borgol. Cuma mata ieu naon urusanna bangsat salat sia. Ceuk sa rukuna sia gancang teuing. Keren. An Indonesia mah boro-boro kitu berjamaah ke loba aing mah. Insya nya supaya orang ayat pelayan peningkatan tumaninah. Komo di makamanya para rantes Gusti jeung aya komando sagala nya ku dinas matakna upami urang napakuran ayat wasta'inu bisabri wassalah. Apa kata Allah? Mintalah kalian tolong kepadaku dengan sabar dan salat. Maka rumusnya gampang. Sejauh mana Allah menolong kita, maka sejauh mana kita memperhatikan salat di hadapan Allah. Secepat apa Allah kemudian menolong kita, secepat apa kita memenuhi panggilan salat di hadapan Allah. Sakumaha keluar kualitas pertolongan Allah tergantung kualitas ibadah salat urang di hadapan Allah. Paingan Allah meni asa ngengke-ngengke kana kahayang urang teh nya meni lenglet Allah teh teu ngajabah wae sing horeng urang salatna pan lenglet hararese wae meujeuh jeung ayatna. Naudzu sehingga peningkatan untuk ke kawas Arab Saudi minimal ayat tumaninah we aya anteng komo jeung husuma minimal huduril qalbi insya mata para rantesnya di Mekah mah Gusti aku diinstruksikeun heula da ngalah teu malalaweung kawas di lemur cek Imam Sudah teh isnau dedengian orang Tasik orang Ciamis mah kalau nanya kan ajengan nanti teh sangu-sanguan we saya makan hakanan wae tidak ingin geus tau teh ancem luruskeun naon sababna make komando kitu sabab jamaah sampai ka palataran masjid sulit untuk membariskan kecuali diinstruksikan ku imam. Tahu orang gak sakeuleun imam seueur makmumna ulah wafa ujug-ujug takbir bereskeun lah barisanana. Nai duaan mata kedahlahnya bisi urang berjamaah duaan jeung solmet jeung balad saurang diarep imam saurang makmum di tukang jeung gagayaan imam ngali kula ka tukang isnau cek makmum teh mengeus kehet lempeng menyaing sorangan bengkok. Allahu Akbar Allahu Akbar. Sebagian pakai bismillah, sebagian tidak.
karena madhab Malikiyah dan Syafi'iyah beda. Sebagian dibaca sir laksana madhab Hanafiyah. Makanya orang ulah sok geger bisi parang isuk pagi toka Mekah beres PPKM bisi imam teh make bismillah ulah sok gorowokan ngerakeun lemur. Bercucur lungkungan subhanallah imam salah. Era beda. Ngan anu balik ke Mekah ulah sok Mekaheun hirup teh. Imam Sudes wae ge dionang ka Masjid Istiqlal harita ka Jakarta di warang buat baju. Begitu ngimaman Imam Sudes teh saumur-umur tara bismillah di Mekah nate, begitu di Indonesia make bismillah. Sabab apaleun di tukang makmumna mayoritas madhab Syafi'iyah. Tah anu pinter bari bijak teh kitu neangan titik sama lain hayeun neangan perbedaan. Mata kurang kudu pinter kana kazanah kailmuan teh ngaran teh cegekan. Alhamdulillahi rabbil Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dihitung saayat mimitina hamdalah mah. Sehingga Fatihah marek bismillah rek teu bismillah ge anggar 7 ayat beda penggalan ayat. Upami nu ngangge bismillah mah sanes penggalan ayat mata saena diwasoteun nging dilirenkeun. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Betah. Subhan eta nu aminnya boro-boro budak ngora nini ge kuat semangat da beureuk ka bawah suasana malah anu bari semuci ramai gambarnya kudinas ku husuk yang diijabah amin cicing dipraktekeun teh kada diturutan kayak bulan tarawih bulan barokah insya masuk dihareureuykeun nya kan cek bahasa santri mana alfi eta teh amin teh istajibu ana eta teh semoga Allah mengijabah doa kami semua. Mata kada pantas di Mekah mah diijabat teh dah keur mah tempatna udah mustajab kata mah alus segala. Mun dari jemaah teh kieu jemaah teh mugi-mugi Gusti ngijabah doa abdi sadaya. Ai di urang geura. Oh baru da kos hari udah orang yang tarawih mah komo kerusuh teh nya da imamna dimancing-mancing. Kalau dolin can tamat teh disamar. Walado amin. Eta teh terjemahkeun teh kieu lah dijabah henteu teu kumaha Allah we lah. Oh dijabah. Bacakeun surat An-Naba. Amma tasaalun anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun sampai ketuntas kurang betah anteng kumanina teh lain unggul sebatas gerakan salat ngarasakeun nikmat. Allahu akbar Allahu akbar Sami Allahu liman hamidah Rabbana Allahu Akbar Allahu Akbar ruka'an sujadan betah tah urang teh teu kitu gato aya peningkatan we ulah malaweung teuing dulur ieu mah nya mekelan keur orang dieu upamina pakuran hadis Rasul as-shalatu mi'rajul mukminin ai salat teh mi'rajna jaman iman naik mi'raj teh nya berarti alona di luhur tapi sholat kurang bisa naik ke wusul ke Allah. Uninga orang dia bandara nganawi dina berita atau ninggal kantos ka bandara ge ku umroh ku hajian atau ku keluar negeri uninga bandara tempat naon bandara teh kapal pesawatnya
upami ojek geus bandar eta mah pangkalan nya bisi ucup minta atuh kana Grab tolong anterin ke bandara ojek ulah pangkalan bandara mah pesawat ari bandara luas teu daripada katempo batas tanahna kalah bea panempo disebutna satungtung deuleu saking luas pesawat ageng teu nu anyaran umroh harita reuwaseun nempo kapas gede madrasah suka ada leutik na TV mah. Mobil-mobil pengangkut barang besar terlihat. Terlebih bangunan-bangunan yang ada di bandara. Tapi begitu kita naik masuk pesawat, take off sabab pesawat rek mi'raj, rek ngapung rek naik. Begitu take off pesawat mi'raj ngapung teh, mulai pandangan mengecil akan apa yang kita lihat sebelumnya besar. Bandara teh beuki ngalutikan ngariut, mobil-mobil beuki ngalemutan, pesawat tadi dapat tempo gede teh dileutik luhur mah. Eueuh we panempo tinggal lampu we cilak-cilakan mun waktu peuting. Sekalipun siang hari beuki luhur, beuki eueuh panempo teh. Paling tidak orang bisa kawas kitu mun nya ngamaknai salat teh mi'raj. Meme salat mah tanah teh katempo lega, sawah katempo luas, jabatan karasa tinggi, duit rasa banyak di rekening, keluarga dendeleun, semua urusan dunia nampak jelas. Tapi begitu orang rek mi'raj make salat rek ngapung ngawang-ngawang kawas pesawat, begitu take off pertama ku kalimat takbir, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Mengecillah pandangan kita akan dunia. Jabatan begitu katempo, sawah begitu katingali, keluarga teu katempo, komo kemudian duit teu kareret-reret acan nu akbar teh Allah. Sampai ka begitu urang di jero pesawat keur ngapung ngawang-ngawang nu tadi katempo gede teh pesawat geus di luhur mah teu katempo acan kapan oge pan urangna keur di jero rasakeun keur numpak. Begitu orang di tengah perjalanan sholat, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Jangankan jabatan, jangankan tanah luas, jangankan uang di rekening, jangankan kemudian keluarga, jangankan itu ini, diri urang wae ge keur ngarasakeun ieu teh nu Allah, hirup mautna nu Allah. Waduh, orang dia bisa kitu we salat rajaban teh lulus insyaallah. Keun bae teh kawas para wali, wasil, wusul ka Allah. Ukur ragana basirahna nu lungsur. Urang mah ulah da urang mah wajah-wajah dunia kenehnya. Bisi kageteun tatangga turun deui we pesawatna, landing deui da geus ngapungna oge. Paida parok tapang sob wa ila rabbika farghab. Beres urusan ka Allah menuju, beres menuju Allah urusan deui pigawe, beres pagawean ka Allah deui kitu we urang mah ladang salat teh. Begitu landing teh nemrak deui katempo deui bandara ngagedean, pesawatna nampak deui, bangunan-bangunan katempo, kawas urang keur salat. Begitu salat landing, assalamualaikum, assalamualaikum, nampak deui urusan dunia teh utang piutang kabayang deui kita ungkapkan dalam munajat. Sok itu ge bagja nu penting keur salat urang ka Allah insya ya Allah. Utang piutang tuntaskeun ya Allah, nu gaduh sabatan ya Allah sing enggal malalayang, atuh sawetan abi teh can tuntas ulah ka bawa maot. Allah magdani dain warjuki badadain, tanah ya Allah nu keur kita tawiskeun ka tanah sing enggal ya Allah ulah nawar wae tatangana ya Allah. Tuluy ungkapkan dalam munajat kita setelah kita selesai mi'raj melalui sholat insya Allah. Sakitu geus mantap. Ieu mah aneh ongko naik pesawat tapi tetempoan teu ngaleutikan wae. Sigana mah kapan teh teu ngapung. Nguyeuk we di bandara. Cemeblek. Eta rajaban tiba heula ongko mi'raj sholat teh. Tak anger tetempohan teh tengah leutikan aya we dunya teh leuwih parahna deui ari meme salat urusan dunya teh tepati sagala kabayang ari ge salat taremongan kamana ngapungna kita salat masyaallah
kata kunci mio geus leungit 2 peting motorna kajuruk tadi pake-pake dah kuncina geus pukuli pekan sakeluarga neangan teu kepanggih wae ai kepanggihna teh keur salat Allahu Akbar oh dina lawang WC Allah karim tapi kainget Masya Allah mana gitu ke can mirol salat urang teh can meningkat tapi paling tidak jadi PR upaya urang insya Allah bagi segala kabayang geus buku pamulangan wae ge nu ge nyelong kepikiran keur waktu matak salat itu siga kalkulator ngitung pamulangan Allahu Akbar beli biasa 5 kilo tadi pamulangan 10.000 lu 7.000 tadi pakai meuli sebelah ceket lah udah kamu ayo 7.000 ke mana lu eta dengan pamulangan batu dengan doa Allah sholat udah dengan pamulangan berikan 3.000 lain segala kabayang nepi ka puntennya abdi mar rek ngobrolkeun lemur abdi we itu di Tasiknya mumpang areueuh ada teu kasinggung teuing ngobrolkeun orang dia bisa kasih nirang eta rek ngobrolkeun lemur abdi we mumpang eueuh ngan di mana ke abdi ngawas di lemur abdi didokeun rek ngomongkeun orang dieu nya ngajak pelajaran maksud teh ieu mah di lemur abdi bejana teh nepi aya jama nepi ka keur salat ngalamun nyieun imah nepi ka beres Allahu Akbar modelna minimalis dari kota saya pagerna tralis warna hideung dina besi holo nu keur usum dina buruanna make air mancur make balong koi kemudian make taman pager sing jangkung digemok sia bangsat timiti mondasi nepi ka rapkeun genteng beres keur salat tadi lamun begitu maca salam assalamualaikum salat teu waras imah eueuh da teu ngabangun ini asal panglebar ke taulah orang mau yang peningkatan insya terakhir api ngaji matanya bisi babrajaban tepatos kacerna ia masukan ayah berkah samulisan tipun guru hari ijazah mah henteu lah ia mah sebatas ngajak ngamalkeun sasarengan we da teu sesah ieu titip ka orang dieu terlepas urang sadar kelemahan kealpaan urang kareko keterangan nu didugikeun ku abdi wae ge urang geus saja urang komo ujratna tina Quran jeung hadis ansarpun guru sing hoyong we urang maoskeun maca hamdalah bentuk syukur rasa bunga ka Allah tilu wangsulan saban 5 waktu ngatepan aya bekal ke orang dieu nya maoskeun sanes Kang Abi maos Kang hadirin sewang-sewangan anu biasa gaduhan cawiridan ing di Robi sawios ke dibacana sabada wiridan da teu sesah ieu wakas namung 3 wangsulan tah terlebih utara wiridan acan ulah nepi ka likum leos teh nya alhamdulillah 3 balikan mamanya ni sesah-sesah teuing ayeuna mah asa kagetnya aneh mun nempo jalma wiridan teh baheula mah justru sabalikna aneh mun jelema teu wiridan teh malah emut baheula mah keterangan pun guru nu paling populer di pasantren harita saprajeun madalilna teh mantarokal wirda pawakirdun saja mau tinggal wiridan maka monyet begitu teh bahasana geus lain kalkir di sanes seperti monyet sanes monyet mah cenah mah daripada likum leos teu ngadoa heula wah baheula mah ayeuna mun disampaikeun muntung hamu kasinggung baheula mah biasa bahkan isin nama tuh wiridan dari disebut monyet ya matak baheula mah mun hayang bisnis hayang mau make modalnya mau jual beli monyet mah gampang terima ka karung ada gua kan lawang masjid da gua anu balikna pangheulana karungan eta teh pan monyet teh bong tawar pangheulana sia monyet kaperangan haji mah sia ba aing haji monyet sia nu urusan teu wiridan sia monyet cek Pak Haji malikeun aing wae teu wiridan disebut monyet komo sia ngajejentur na lawang masjid teu salat acan kunyuk sia mah baheula mah tah pamacakeun hiji alhamdulillah upami bade ngangeharap atap saya oge sebagian pun guru menyebutkan alhamdulillah
Alhamdulillah dengan ngarap atap ge teu sawios. Tapi ulah ukur maca da beoge bisaeun atuh dengan tilu baklik ka dieu mah tuh kedah dijiwai. Urang sing syukur ka Allah sing bunga terlepas situasi akhir zaman sakumaha pakewuna ieu can sabaraha. Boleh jadi fitnah jauh lebih melanda naudzubillah. Tapi orang sing yakin satu alhamdulillah syukur bunga hate can bunga ge can kajiwai bunga karep we sapunten. Bunga dititipan iman ku Gusti kura-kira kurang latih hate cina sadar ieu lamun teu dilatih kena moal nyambung sakitu MC saban setiap aya acara syukur dan nikmat kita aturkan kepada Allah yang telah memberikan beribu-ribu nikmat, terlebih nikmat yang paling besar nikmat iman Islam. Iya teu nyambung saban acara kurang ka kuping mulai kurang dijiwai. Nuhun ya Allah bingah abdi dititipan iman ku Gusti di saat Kan'an putra Nabi Nuh teu kabagean, istri Nabi Lut kaum Sodom pada saat itu teu kabagean. Sebagian riwayat paman Rasul pun Abu Thalib teu kabagean sampai Rasul pun menangis sekalipun cek sebagian mah tetap Abu Thalib iman sabab di alam ruh diimankeun ku junjungan Rasulullah. Tapi paling tidak orang sadar diri orang lain turunan Rasul. Orang macet paripota ukur turunan menang bebenyokeun kolot tapi dititipkeun iman hate ka ya Allah. Alhamdulillah. Tah saur pun guru hikmahna oke. Kabingung kasusah kariweuh kasedih dunya teh moal pati pangaruh. Ai karasa mah karasa da urang teh fitrah manusia ngan moal pati bingung. Naon sababna? Kabebenyokeun ku bunga boga iman ti Gusti Allah. Samali sekik balik engke mah pola pikir teh nu dipika sedih, nu dipika rempan, nu dipika sieun, nu dicengcerika teh sieun coplok iman di hadapan Gusti Allah. Eta tugas urang. Wala tamutunna illa wa antum kumaha lamun iman ngejar pan iman teh makhluk titipan ti Allah. Cek iman teh ya, mane mah di dunia teh bingung dengan haye we mikirkeun dunia jeung dunia. Teu pira sia teh ukur boga hutang, ukur puluhan juta, ratusan juta, heuh nya ge gede cek ukuran jelema. Ai sia teu ngarasa gede boga kami dina hate sia. Kirang barat dititipkeun ka Allah mah beres awabin. Allahumma inni astaudimu ka imani fi hayati wa inda mamati. Ya Allah, abi nitipkeun iman hayang kacana dugi ka maotna. Kirang barat sia teh kitu cek iman teh. Ieu mah nepi ka teu bunga-bunga acan boga kami teh. Haye we mikireun teh pitaieun, pihakaneun sia mah. Geus sakira-kira maneh teu ngalap manfaat mah pecat aing teu betah dina hate maneh oge. Kumaha lamun iman dicopotkeun ku Allah. Naudzubillah. Gura-giru kabujeng urang geus eueuh dikirna hayang kacana iman. Dua alhamdulillah teh dijiwai bunga hate dibisakeun ibadah ku Gusti Allah. Mahal ya topik hidayah teh mahal. Hidayah mah bisa gampang na Google ge loba na YouTube na pangajian unggal minggu tapi taufik na wujud jadi ibadah. Ajengan tinggal ajengan aya kalana ilmu tinggal ilmu ngaji tinggal ngaji belum tentu ngawujud jadi taufik atau pikubila ulah rasa ibadah menang diri. Ari bahasa lisan mah bade tawasul bade tabaruknya ya Allah mudah-mudahan ku pangawasan rajaban ieu usaha abi lancar eta mah bahasa doa da memang kitu kuduna. Ngan hate mah teu gudir boro-boro mikirkeun ibadah jam itu jam ieu bisa ibadah oge geus alhamdulillah. Lamun hate geus kitu mah moal aya kecewa moal aya bahasa kieu aing teu ngarti ongko duh hati baheula tapi rezeki teh asa seret-seret teuing. Ongko can diburialkeun ti bumi diturunkeun ti langit tapi teu kadeureuh wae moal nu hatena jejeg mah boro-boro mikirkeun padilah itu ieu bisa ibadah oge geus alhamdulillah. Nah nu katilu puncakna ya nu paling mahal bunga boga pangeran Allah ieu nu paling mahal. Latih hate urang kudu paham raditu billahi robban tanamkeun ka anak incu
ulah sampai ke perempuan ku dunia budak pinter di dunia betul harapan seorang orang tua tapi najan teu pinter paduli amat aing henteu teu teuing beda geus kitu takdirna nu penting bangga budak boga pangeran Allah dina hatena usaha najan ripuh heuh aing geus takdirna kitu sanu bisa ngarobah atuh keun bae aing mah usah titik berat ge nu penting dina hate aing bangga boga pangeran Gusti Allah awak gering kudu kumaha deui atuh da berobat mah keur aya teu cager tapi burung palung bodoh kewo najan buruk sawak awak nu penting iman napal dina hate bangga boga pangeran Gusti Allah wah eta manusia kitu ieu pohara jasa karek jelema wawujeng jenderal dari Allah di dunia mah teu pati laku kecuali itu keur beriman dan berlaku di dunia mah urusan dunia ieu mah karek boga foto jeung jenderal da teu dulur teu balayangan di aku dulu boga foto unggul areneng urut selfie dibawa we ka jalan raya dipegat ku polisi teh mungkin foto ya salam wargi ya teh bisa wae pangaruh bahkan nyebutkan Allah mau pangaruh cek polisi tilang wayana punten pak abdi teh hamba Allah mau pangaruh moal wak si hamba Allah tapi lihat perjalanan akhirat nanti ladang bangga di dunia dilatih ku urang ekonomi tinggal ekonomi bangkrut corona covid harte teuing nu penting hate tetep bunga boga pangeran Allah balik teh ka akhirat ulah-ulah kitu barjah we geus kacapangan bibir teh jeung hate teh ditanya teh ku mungkar wa nakir man rabuka geus top otomatis di dunia keneh geus bangga raditu billah irobah ieu di jagoan teh ku aing pertanyaan nu pang dipikarempan dipikasieun lamun teu dilatih kitu di dunia hayu we dunia jeung dunia pikiran teh teu pernah ngarasa bangga boga pangeran Allah teu ngarasa bangga jadi hambana Allah najan ditalkinan menjelang dikuburkeunana ulah-ulah kutuju ajengan wepe jawab kalawan lisan anu fasih saja tasbih dibacakeun belum tentu ditanya teman robuka teh moal jauh paling anger we roditu biduit hiroba roditu beas hiroba roditu minyak mahal hiroba roditu corona hiroba tuluy urang mangeran ka makhluk sabab urang geus malirekeun Allah urusan dunia hikmana di dunia bakal tertancap kekuatan bujeng-bujeng ku bapak-bapak kasebut nasim borojulun dina hikama sampai kasih Robiatul Adawiyah pangkat ece-ece pangkat ibu-ibu dina munajat nak boro-boro ukuran beas boro-boro ukuran teboga duit boro-boro bingung ku hutang lainnya pelekeun karena urusan dunia tapi hilang semua karempan sabab ngayakinkeun bangga na boga Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun tidak ada kekhawatiran daya kabingung anteng boga pangeran bangga ditanya ku Allah malaikat dina ilmu kasabna tanya ke jeung Kasiratul Adawiyah hayang naon atuh kikituan teh bisi hayang surga geus dibikeun kitu ku kami cuk kumaha jawabanna simpel watoskeun malaikat ka Allahu Rabbul ijati abi mah teu hoyong surga itu cek Allah teh gagayangan bejakeun ka Adawiyah apa kitu isi surga kata bah ngapun jawab teh sakituna keteranganna la ainun ra'at wala udunun sami'at wala qalbun khatarat tidak ada mampu mata yang melihat tidak ada mampu telinga mendengar tidak mampu hati kemudian mengungkapkan bagaimana mungkin tahu tentang surga kumapokna lah da moal jauh cenah si surga mah paling ge cenah intan permata gedong sigrong talaga kausar kanikmatan nu sejenna buah-buahan sakitu kituna nu kabita cik pangaruh malaikat hoyong naon atuh ditalasa kumaha ana uhibbu ma Allah kami mah hoyong naon kami mah hoyong sasarengan jeung Allah we subhanallah pangkat istri itu mahal di akhir zaman peristiwa Rohingya dina berita satahun-tahun ka tukang sampai karena rencangan cenah kantor observasi kaditu nempok dapat merenukina teh ditu jadi TKW kemudian betah balik dari sabab kerusuhan teh kasus Rohingya kumapokna ji cenah geus aneh euy
di ditu mah di ronginya nu rek ka masjid teh sasadu heula ka pamajikan teh wasiat muncul bahasa orang mah kieu mama papa rek ka masjid omatnya tong diharapkeun teuing balik bisi pareng balik tinggal ngaran doakeun we ku mama dina pareng meureun papa sing salamet dina maotna tong gibi tong epes meher lain dunia tempat urang mah tapi ke Darussalam di akhirat urang bakal panggil deui mantap iman teh bisa kitu nah ngomong kitu orang rohnya geus kabayang di perjalanan teh bakal disicik dikunyit-kunyit dicacak di walang-walang diduruk hirup-hirup bakal ditemak di bedil pari pasrah dicongokeun dina tarangna sugan leuleus sugan epes meher sugan melehoy tidak bingking kumaha engke nu penting aing iman ka Allah ya kitu iman teh di Indonesia mah boro-boro ku bedil ku boro-boro diduduk hirup-hirup reka masjid cedeum ngaran bod cedeum pamajikan ngabeksonan atuh apana geura ka masjid tuh ngadaguan imam karunya teu nempo mangah cedeum tuh nah kitu kumaha mun ke balik salat hujan badag ini acan terus mikirkan balik geura bayangkeun gemelah can kaji wae ge biasakeun urang biasakeun nya aya sakali keur ngalamun keur ngauleung teh pada melan bari urang emut alhamdulillah ya Allah hiji bunga dititipan iman ku Gusti dua alhamdulillah bunga ditiasakeun ibadah ku Gusti namparukna orang desa kieu kitu masyarakat ada lain nah kabeh bisa ngaraji kitu nah kabeh bisa ibadah kitu teu kudu goreng hate ka batur nu teu ibadah urang we fokus ka urang diri urang alhamdulillah dibisakeun ibadah ku Gusti puncakna alhamdulillah boga pangeran Gusti sing jadi kabanggaan sakieu-kieuna kabanggaan urang umat Islam dunia beakeun ku batur triliunan miliaran teh ukur dongeng urang mah teu pernah nempo-nempo acan bungkeuleuk duitna oke pupuh mah anger we kitu perekonomian teh berarti terima kasih terima ti suami rasiko torojo budak minta duit harita kene teu dianyuk kasih terima ti dudungan gajian air bulan PLN lagi listrik kasih kareken nerima komisi menang duit teu leuwih tina untung motor nyungsep kasusukan dibawa ke bengkel jaba setoraneun kasih terima kumaha tuh duit miliaran teh teu apa terus teh dan baiklah dunia mana geus lain bagian urang adunya sijil mumin wajana teu kabeh urang mah sing bunga boga pangeran Gusti mudah-mudahannya kangge pribadi we husna sing nyecep kana hate umna sadayana sebagai penutup urang maoskeun sholawat bari ngadoakeun ya pasantren siada penang tayungan Allah kalawan abuna junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge mugia sing janten alternatif sadar diri urang hayang janten jaminu bener teh hese beleke titik brek jatuh bangun sulit kacida ngaji tinggal ngaji ilmu tinggal ilmu tapi daya jadi bener mah belum tentu malah bener oge ukur sangkaan urang belum tentu pandangan Allah tapi walaupun perjuangan urang terus berjalan urang ulah leutik hate aya alternatif paling tidak urang wawu jeung jalmi nu dipastikeun kebenaranna kasifatan sifat sidik sagedegeun patonah tabligh teh nyata Rasulullah sallallahu alaihi sekalipun tanda kasalamatan teu acan nampak di diri urang malah nu aya mah rarasaan asa picilakeun wungkul ieu teh betahna dosa sulitna ibadah gagampangan maksiat nah teu cukup jang tanda picilakeun tapi tong alit mana najan urang sakieu buktosna paling tidak aya alternatif sagedeungeun perjuangan ibadah urang dikeureuyeun urang wawu urang cinta kajalmi dipastikeun bakal jadi jalan kasalamatan ke urang malangkungan syafaatul udma na Rasulullah burung palung bodo gelo najan urang cek paripaosna jauh tina bebeneran dina bebeneran oge ukur anggapan bari teu direken ku Allah nu kagungan amanah paling tidak urang kenging syafaatul udma
panggupai teh junjunan sing inget dulur urang teh jamil dipikasona ku junjunan hiji wakos Kanjeng Rasul nangis nginghat beakar ujug-ujug teu pupugu sasamat junjunan ikhwani sahabat kaget madza yuki ya Rasulullah kunaon Gusti Rasul janten nangis kitu sasamat ikhwani ana mustaqun ikhwani kami teh nu mikasono dulur-dulur kami wahai sahabat gedean engkeuhan ya Rasul pan kami ge dulur Rasul kumaha cek Rasul lah anjeun mah ya lain dulur kami nu dimaksud anjeun mah pan pugu sahabat kami anjeun mah sahabat malik penasaran satu ya Rasul dulur dipikasona ku junjunan teh humul ladzina yu'minuna wa la yarawna li jalma-jalma anu iman ka kami bari mana teu pernah nempo ka kami teu pernah nguping soanten kami tapi teu eureun soanten dipake maca sholawat ka kami teu pernah apal lungsurna Quran sebagai bentuk mukjizat anu harita kapenah ku sahabat haneut keneh tapi keukuh dibaca Quran di akhir zaman ajan teu apal turunan teu apal tentang bagaimana mukjizat kami sebagai tanda keagungan tapi maranehanana tetap ngagungkeun ka kami ikhwani kami teh mika rindu mika sono urang tanpa sadar urang boga perhormatan khusus di hadapan junjunan sebagai dulu nu dirindukeun seandainya urang betul-betul dirindukeun makana pentingna urang nyeurkeun sholawat teh kawas kitu assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Nabi Allah anta sahibu syafaat anta sahibul mujizat anta sahibul barakah anta sahibul wasilah natawassalu ilaika ya Allah bijahin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadai hajatina ya Allah ya Rasulullah salamun ya fitnah sadayana terlebih fitnah akhir zaman wa mu'abadim minan
wasallam ya Allah abdika rasulika nabilami bikau diantum malikada kuli waktin wahimin ya Rabbi asyani wa daraji anbadayani radal alamin ya uwailal juni wal karami ya uwailal juni wal Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi abdi sebatas tiasa tawakuf nada pangapunten tanpa serlepat kakirangan kaalpaan muga-muga dina pangapunten hadirin sadayana oge janten dua ti orang dieu dan pangapunten ti Allah kami pribadi khususna usiku manafsi bitaqwallah Allah yahdina ila sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.